A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tajibu istitabatul murtadi wal murtadati. Lan wajib apa amri tobat. Wa tajibu lan wajib istitabatul murtadi apa amri tobat ing wong lanang kang murtad wal murtadati lan wong wadon kang murtad. Wa fi qaulin lan ing dalem kaul sawiji lan iku tetep ing dalem kaul sawiji utawi lafal tustahabbu dan sunahakeun ya istitabatul murtaddi wal murtadah kal kafi. Wa hiya fil hali lan utawi ya istitabatul murtadi wal murtadah iku tetep ing dalem pada tumuli. Wa fi qaulin lan ing dalem kaul sewiji salasata ayamin yumalu dan serentakeun ya murtad salasata ayamin ing telu pirang-pirang dina. Fa inna maka lamun netepi ya karone murtad lan murtadah kutila maka dan paten ya karone murtad lan murtadah. Wa in aslama lan lamun manji Islam yakulun minal murtadi wal murtadati soha maka sah ya Islam. Wa turika lan den tinggal yakulun wa qila lan den ucapakeun apa lafad la yuqbalu islamu ora den terima apa Islam wa Islam kulun ini irtada ila kufrin khafiyin lamun murtad yakulun maring kufur kang bangsa samar kazana dikoti kaya kafir kang bangsa zindik wa batiniyatin lan kang bangsa batin wa waladul murtadin naqada qabla au ba'da lan utawi anake wong kang murtad iku lamun narima kabundel ing dalem sadurunge rida au ba'da atawa ing dalem sausene rida wa ahadu abawaihi muslimun ale utawi salah sawijine bapak biang rorone ya walad iku kang muslim fa muslimun maka iku kang muslim. Anu mau kita mah kos kitu geus cukup. Teu kudu disurah-surah. Nyana mah geus ngarti nu pernah mondok. Sanajan teu ngarti pari pura-pura ngarti. Asa ngarti bae. Murtadan ya wong kang murtad karone rugi di dunia lamun teu bisa maca kitab. Pokona mah moal aya pangrugi-rugina jelema lamun teu bisa maca kitab. Rugi jasa dagang mah urang, rugi samiliar puyeng, 2 miliar leuwih puyeng dagang mah. Tapi teu bisa maca kitab teu asa rugi goblok jeung tolol. Ieu nu di majlis lolobana mah garoblok jeung tolol. Teu kaduhung teu bisa maca kitab teh pan tolol eta. Ji umur dibere, dunia dibere, jag-jag dibere, mata waras, ceuli waras. Kunaon dipake nonton TV bae lain teu goblok si naon. Tu lain iya sia goblok. Murtadana murtad apa muslimun maka iku kang muslim. Mantek mondokkeun anakna pasantren geus maen teh geus teu kaburu mondok baheula anak geura pasantren pasantren abe di akhirat deres bae anak bisa maca kitab baju bisa ibadah. Barang bapa nade ka neraka anak naneangan bapa baing ka mana baing ka mana. Oh barang kapanggih teh horeng keur ditalian. Abah de ka mana? Abah mah ka neraka. Jih. Yang kunaon bah? Abah mah salat tepati kurang maghrib doang pan abah mah salatna. Teu kaburu nonton TV bae. Ye, geula bah. Apan kula bisa maca kitab jadi di ustad-ustad teu pernah ngabiayaan abah. Kajeun abah bae ka sorga kula mah ka neraka geus. Ojol bah. Abah ka sorga kula ka neraka. Ai bisa mah tuh. Cak abahna hayang berujung neraka ka sorga bah. Tuh kan ngeunah diusulkeun ku anakna Gusti abdi bisa sakit teh ngabiayaan abah. Nyaju neuleuh abah abdi dirante di kanarakakeun kajeun Gusti abdi teu tega neuleuh abah abdi di kanarakakeun geus abdi bae jadi tumbal ka neraka anakna abah kula mah kasorgakeun bae ridho abdi mah amal abdi kabeh jang abah sebab abdi dibayaan ku abah abdi. Bo malaikat cek Gusti teu budak barahan amat cenah datang karela bapakna dikasorgakeun nyana dikanarakakeun amal dibikeun atuh nyana bae eta karunyaeun ka abahna tuh komo aing. Malaikat geus kasorgakeun bae kabeh. Nah anu bapana mah di lawang bae cek eta. Cak bapana kajeun, kajeun di lawang ge asa ulah ka neraka bae. Aing panas ban di neraka mah. Kajeun geus di lawang bae bejakeun. Di lawang geus we di lawang nyalindung we di lawang. Anakna ngomong deui ka bapana. Kakak ka Gusti, Gusti bo aya abdi ngeungeunaan di sorga aya abah abdi nyalindung bae. Sakumaha budak memen teh baheula. Embung Gusti abdi mah kajeun abdi nu nyalindung bapa abdi ka jero sorgakeun. Cak Gusti malaikat kajerokeun bae ulai dikajerokeun mah di pelataran bae. Cak bapa aing cukup di pelataran ge. Cukup cak nyana teh jaing salat ge carang baheula. Tuh kan ngeunah geus ulah ulah rugi kabeh. Urang ayeuna teh masantren, anak masantrenkeun abeh bisa maca kitab. Kan geus bisa maca kitab mangga kapake ku bupati haju nyana terus milu jeung bupati. Oh, hidup-hidupan ke nyana jeung bupati. Pilkada, pilgub kapake dia bisa maca kitab. Ka neraka kabehan. Wapiqaulin lan iku tetep ing dalam kaos hiji murtadun iku murtad. Wapiqaulin lan ing dalam kaos hiji makafirun asliun iku kafir kang bangsa asal. Nah, ieu mah ngalanjutkeun masalah di nagara. Lamun aya jelema murtad panggil adili. Aya murtad panggil integrasi. Maksudna titah tobat. Teu jalan dari Indonesia kos kieu mah saha anu deuk nitah tobat. Janyana ge nu nitah tobat na kos kitu. Eueuh di urang mah murtad sabodo, kafir sabodo di urang mah sebab bentuk negarana negara demokrasi lain negara Al-Qur'anul Karim. Jadi negarana negara demokrasi. Betah urang di negara urang make aturan-aturan demokrasi atur tek bae. Teu betah atuh urang robah. Sapira ieu mah urusan-urusan kesejahteraan di dunia. Betah bae atuh teruskeun ke bagi anu bergelut di pemerintahan di akhirat bakal ditanya naon sababna sia make betah make aturan lain aturan Al-Qur'an. Ke urang ditanya urang mah rakyat mun ditanya gabari maneh bulan hirup di mana di negara mana? Abdi di Indonesia. Presiden nasa Presiden Jokowi yang terhormat. Maka aturan Al-Quran apa demokrasi? Demokrasi. Maneh kunaon henteu ndek ngarobah? Abdi mah teu daya teu upaya Gusti sapira abdi sakola henteu masantren henteu. Cak malaikat kanarakakeun teh mah. Masantren henteu atuh ngaji henteu. Lain kitu Gusti abdi mah teu ngarti. Ngan sakadar nuturkeun itu we para inong tuh nu neuk ditanya mah. Abdi mah jaku kumaha ge sapira rakyat ngan di benak hati ketika abdi ngaji abdi aya terbersit di jero hate nganahan-nahanya make teu make aturan Al-Qur'an sakitu be abdi manusu anu lemah tah ku sakitu ge salamet urang salamet tinggal RT ka dipanggil RW dipanggil lurah camat maksudna dek ditanya kunaon teu make aturan Al-Qur'anul Karim terserahnya nangkeu terserahnya di urusan di negara teh loba urusan negara teh Masya Allah Karim urusan nu murtad urusan nu teu salat urusan nu mabok urusan anu zina urusan nu maling nu korupsi urusan tanu negaku negara kos itu aman negara lamun eta dilaksanakeun Al-Qur'an geus ngajelaskeun walil qisosi hayatu ya ulil albab. Di Indonesia mah boro-boro hukum nu gede hukum nu leutik bae geus teu dilaksanakeun. Zaid naik motor durut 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 pas lampu merah di kukun nyana culek-cilek eueuh sasaha ditabrak wae lampu merah eta teu berguna tah lampu merah di kukun lu batak dicadas dicabut lampu merah. Urang Tangerang mah bloon geus teu make aturan-aturan lampu merah pokokna mah satungtung eueuh jelema dah langsung bae hate eta kan hukum eta kos kitu karena setiap aya lampu merah berarti wajib berhenti. Kalau melanjutkan perjalanan nabrak lampu merah berarti kan kena sanksi gitu kan. Nah lantaran ki Zaid culak cilik saha bot ternyata ya polisi tit polisi ngarah tuh sebagian lampu merah mah bahaya aku nyana keneh lamun nyana langsung bae kumaha lamun aya nu di dieu kan nu di dieu mah hejo kan nu di dieu mah langsung bae terjadilah tabrakan teu salah kan polisi mah tangkap trik SNK Ada, Pak. BPKB. Pak, dari dulu juga polisi nggak pernah nanyain BPKB, Pak. Ini mah lain lagi. Kok udah jual beli bae polisi poho meureun deui nya. Ngajakeun BPKB segala. Masya Allah. Nih, Pak. KTP. Je. Atuh geus aya KTP, geus aya SIM teh, KTP di jerona aya. Tetep ditanyakeun gini. Kamu tidak tahu tadi lampu merah? Tahu, Pak. Kamu tidak tahu kalau lampu merah itu ada satu undang-undang. Kalau ada lampu merah, kamu harus berhenti. Tahu nggak? Tahu, Pak. Lantas tahu nggak kamu kalau lampu merah ditabrak itu kena sanksi? Tahu, Pak. Belum di lagi jadi. Lantas kamu kenapa itu ada lampu merah nggak berhenti? Hah? Kenapa? Saya nggak lihat bapak, Pak. Ternyata bloon eta nu situ ngaranna. Jadi nyana teh sieun sote aya jelema na aya polisi. Ketika eueuh polisi mah tabrak bae terus. Nah, eta teh kos kitu lalakon di Indonesia. Lamun keur aya polisi nyana rapi di jalan make adab. Eueuh polisi seak seak seak. Aya KPK nyana hati-hati. Eueuh KPK bes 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 bes. Kos gitu bae terus. Aya ketua beuh hapi-hapi nyana pinuh dengan tata krama nu adil. Eueuh bae. Bahaya. Aya pemimpin datang ka dinya, wuh lah lalakona dirapi-rapi. Eueuh pemimpin geus. Dek datang presiden ke Pasar Kemis teu meunang, aya nu celong jalan. Dirapihan hayang kadeuleu ku presiden. Eueuh presiden ke Pasar Kemis jalan lain celong deui, lain leuwih ti celong. Naon ngaranna? Leuwih ti celong naon sia ngaranna? Leuwih ti celong, leuwih kentob, leuwih ti celong mah. Eta acak-acakan kan kos karir itu teh. Masya Allah karim. Teh teh urang mah ka jelema. Nah, urang ge kunaon sia teh salat dah teu kadeuleuan ieu ku sasaha ge. Allah paneuleuh mana tuh pernah kapanggih jeung Allah. Tah eta teh boga keyakinan ngaran. Ketika jelema daek teu salat boga perasaan teu dideleukeun kan ku Allah. Ketika jelema teu daek puasa berarti teu boga perasaan bahwa nyana dideleukeun ku Allah. Ketika nyana nonton TV teu asa dideleukeun kan ku Gusti Allah, berarti tabrak terus. Ketika nyana manggih jahe bonceng deres lain ki haji, ki haji ki haji na ge rada pangkat ustaz, ustaz tetap dibonceng mah cek nyana hook mubazir ya. Eta kan rasa teh dideleukeun kan ku Allah. Tah, perasaan-perasaan eta ku urang dek dipiceun supaya urang boga perasaan dideleukeun ku Gusti Allah. Nah, ieu ngaji lalaunan urang teh supaya Allah nempel di diri urang, perasaan urang asa dideleukeun ku Allah. Tah, hayang beunang eta hese hese urang asa teu dideleukeun bae ku Gusti Allah. Lamun bener-bener asa dideleukeun ku Gusti Allah, keur ngaji ge moal wani nundutan, moal wani, sebab dideleukeun ku Allah. Izin izin tolol amat diimahkan dek ngaji pan ka dia nundutan, goblok meureun. Emang aing teu neuleukeun ka sia, pantogeun sia ku aing. Tah, eta teu asa jadi teh teu asa dideleukeun ku Gusti Allah. Masya Allah. Nah, ieu nu hese ge urang teh ieu ngadatangkeun asa dideleukeun ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Koncina naon ieu? Tobat geura ge ka Gusti Allah. Lamun ieu nitah tobat ka jelema murtad, lamun nitah tobat ka awewe nu murtad, murtadah lah, di urang mah henteu berlaku, sebab bentuk negarana lain negara Islam tapi negara demokrasi. Hege eta mah urusanana, eta mah urusan negara geus. Kuari urang bae tobat sorangan. Mun Kangjeng Nabi anu haram ka neraka wajib ka sorga, geus dijamin ku Gusti Allah, maca istighfarna sapoe teu kurang ti 70 kali. Ai urang oh nu ngajamin tilok istighfar. Pan jauh jasa jeung Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah geus dijamin sorga, tapi tetep bae istighfar. Urang eueuh nu ngajamin urang mah. Malah rarasaan asana ka ditu. Asana ka ditu, tapi tetep teu istighfar. Kunaon eta? Urang teh teu boga perasaan salah, padahal didelekeun we ku Gusti Allah, dikajahokeun terus-terusan. Teu asa didelekeun ku Gusti Allah. Nah, jang supaya asa didelekeun ku Gusti Allah, tobat geura ge. Tobat, ai tobat teh kumaha? Tobat teh anu geus ti mimiti balik datang ka ayeuna. Urang inget-inget tobatan. Duh, baheula keur zaman di pabrik teh loba jasa maling pupuntungan. Aya sepatu, sepatu dicokot, aya besi, besi dicokot waktu di pabrik baheula. Aya kasbak, asbak dicokot kunyana. Aya kan jelema tah, wah, karyawan teh kos kitu teu meunang sepi, cokot, teu meunang sepi, cokot. Haju aman bae deui tah. Lah cek nyana seserian nyana. Datang ka imah seserian aman aman. Cek nyana mah naon beureun emang Allah teu neuleukeun. Bos teu neuleuh, security teu neuleuh. Tapi Allah meneuleukeun. Edi. Eh sia digawe nanaonan cak Gusti Allah. Emang aing teu neuleuh ka sia? Emang aing teu neuleuh ka sia? Tobat tah. Urang pernah baheula bobogohan jeung hiji awewe meme ditika, kurang pernah diusapan pepentil susuna. Sia mah seserian emang osok meureun. Takan eta kan can ditika. Nah, eta ge sarua we tobatan ka Gusti Allah. Ayo geura ge. Nu ti mimiti balik datang ka ayeuna. Tobatan. Waduh, baheula teh pernah nonton orkes neuleuh biduan mata segala pake neuleuh goyang, beuh inul teh jeung ceuli pake ngadengekeun musik. Tobatan. Masya Allah. Baheula pernah urang teh hadir beuh nonton Oma Irama. Weh, so Oma Irama, weh ngadengekeun dangdut haram teh. Tobatan. Kuari mah omana ge boga partai idaman. Iya, Partai Islam Indonesia idaman. Pokoknya mah geus seluruh umat Islam diharapkan masuk ke partai Oma Iraha. Partai idaman supaya di Indonesia terpisah Islam Islam, kafir kafir. Sebab engke mah sekaligus presiden sapaket jeung partai. Deh, Oma Irama geus pohara jasa. Nyana mah himmatul aliyah. Pernah jadi musisi nyana, biduan nyana, kemudian jadi dai nyana, kori segala rupa. Beuh, kuari geus jadi kiai, kuari jadi non politisi. Ih, pohara Oma Irama. Tah, ke bakal aya Oma Irama. Sabodo teh mah aing ngan ngabejaan doang gak sih? Balalenar jeung teu nemu, wallahu alam. Bisa pake ka sorga henteu teh idaman. Bisa los, teu bisa ulah. Kitu bae geus. Lah cenah maning tetep di Golkar bae atuh sabodo. Istiqomah jalan ka neraka beres. Ulah ulah robah-robah geus. Masya Allah. Urang we urang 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 tobat lah. Nu geus tobatan, nu encan kuari mun eukeur maksiat eureunnan, nu encan urang rencana maksiat cabut gagalkeun. Kitu bae geus tobat mah. Tobat mah geus kitu. Urang baheula pernah maling, tobatan. Cara tobat dina pelebahak adami mamaling, misalnya aya keneh jelema nu dipalingna datangan ku urang, bebeja urang ka nyana menta hampura, mun perlu diganti-ganti, eta lah hak adami. Lamun kebenaran kuari urang eueur teh keur maksiat, keur nonton TV, kebenaran di TV na teh keur teu beres. Nah, ieu ge keur maksiat atau keur main gaplek, keur maksiat eureun total sekaligus. Urang keur ngobrol jeung awewe misalnya, ieu Urang bogoh ka nyana awewe ge bogoh ka urang, urang keur ngobrol happy-happy, urang inget, waduh ieu ghair muhrim cek urang teh ieu, asana aing doraka kos kieu, langsung bae astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Cek awena kunaon ka bisa istighfar kitu horenganna, neng teh lain mahram jeung kakak teh haram nya teh haram teh geus neng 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 kakak rek balik ku neng. Wih, cek awena pohara amat aing mah bogohan jeung ahli tasawuf mah jadi kos kieu cek. Aduh pegat di tengah jalan cek awewe teh tobat eureun. Masya Allah, lamun urang rencana isuk isuk dek maling, gagalkeun, batalkeun eta tobat. Pelaksanaanna modal kos kitu geus kadihungkeun ku urang ikhlas istighfaran, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah. Tah, tobat eta, tobat eta bakal ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Hayu tobatan, ngomong geus kolot, geus kolot mah geus ulah macem-macem, geus kudu ngaragap diri, kudu loba ka kuburan, lain ka Puncak, lain ka Bali, lain ka Singapura. Geus kolot mah kudu loba ka kuburan. Urang kieu bae di kuburan tenang tuh. Oh ya, kuburan mang anu ieu sugih japae nyana, komo aing mah susah modar meureun aing mah. Kudu kitu teh itu ibarat si ieu paeh ieu, padahal mah kasep jana jelema na ieu paeh keneh bae, komo aing mah beungeut perang, duh sana modar aing mah ieu. Terus kurang tataan ja pararae horenganna ieu pejabat tinu ieu ieu baheulana ieu, waduh PNS hebat ieu ja paeh horenganna, si ieu pengusaha gede ja paeh horenganna. Nah, awak sia ge bakal paeh. Coba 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 belah mana si awak, belah mana? Ayo hayang na belah mana? Hah? Ayo geura belah mana? Belah dieu apa belah ditu? Tah, datangkeun awak urang ka kuburan. Ini mah ka kuburan lain kos kitu sih. Ya Allah, ya Rabbi, togel mudah-mudahan keluar. Nomor sabaraha Gusti? Minta tolong cak Allah kunaon minta ka aing atuh sia. Tah eta kos kitu urang datang ka kuburan teh teh itibar, jadikeun itibar. Geus kolot mah kos kitu. Tobat awak kurang tina urusan zahir, tobatan Islam berarti kuari mangge sakadami kurang terus nu inget ditambal-tambal ditobatan terus datang ka urang bisa cerik. Urang teh tengah peuting jam 2 jam 3 hudang jeung cerikan dosa, jeung cerikan dosa. Gusti, umur abdi ayeuna geus mencapai 60 tahun Gusti, mangkaning umat Kangjeng Nabi Gusti nu terakhir mah teu jauh ti anjeunna 63. Lamun 63 abdi teh Gusti ngan teu ukur 3 tahun deui dibere modal jang ibadah ka Gusti ge eta ge lamun datang boa isuk boa pageto Gusti ieu mah nu geus hampura Gusti, andai kata teu dihampura beuh meureun awak abdi teh disate digejeburkeun ka neraka, bayang-bayang ku urang neraka, kemudian bayang-bayang urang ngagejebur ka neraka. Lamun teu daek ceuri keneh bae berarti urang boloon jasa, boloon berarti awak urang. Dah, lamun masih keneh teu daekeun ceurik urang di dinya nyenget lilin, lilin ieu seuneu dunya disebut lagi kembang api manukos kieu mah jasana aslina mangke di neraka anu geus jutaan tahun di neraka dih ngegebur-gebur ieu bae heulanan ye ye lilin curug urang ka lilin geus set panas henteu sia curug panas, ayo coba beuleum. Wih, panas beuleum panas, komo di neraka sia, komo di neraka sia, ieu kos ieu bae ge panas sia teu kuat, komo di neraka sia, ayo sia, hah, ayo sia tobatan, tobat. Urang datang ka boga perasaan awak urang teh dibalangkeun ka neraka. Tah. Tah bayang-bayang ku urang seuneu neraka anu geus ribuan tahun, jutaan tahun. Kemudian urang anu bakal ngagejebur kadinya kulantaran teu dihampura dosa ku Gusti Allah. Urang ku beloon-beloon lamun urang ayeuna mah ditangkap polisi, urang datang ka ceurik. Padahal lah di polisi mah paling dia urang diinterogasi, kemudian urang kitu dikapenjarakeun mungkin 1 tahun, mungkin 2 tahun, tapi kabeh careurik. Atut be atut teh sakitu sugina menyeng. Wawan menyeng. Iqbal ceurik kabeh nu diasupkeun ka penjara. Di dunia ceurik sapira deuk diasupkeun ka penjara, dibere dahar, dibere nginum, malah digeungeunang ke ka ditu nama, tapi ceurik bae lantaran terasing di babaturanana, terasing tina perusahaan dan lain sebagainya, ceurik nyana. Ieu mah urang deuk dibeuleum mah nya teh ceurik. Mah nya teh ceurik deuk dibeuleum. Tah ieu teh da ceurik awak urang teh. Pamajikan urang aya ceurik lamun deuk lebaran teu meuli selop. Ceurik ka urang. Nying ceurikan selop. Aya dosa mah teu dicencerikan goblok tah awewe tolol. Teu kabeuli BH mah ceurik. Komo lamun babaturanana geus kerincing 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 kerincing. Ka urang geus bebeja deui bae ka. Tadi ngaji ka Cilongoknya. Heueuh. Emang nyaritakeun naon kitu tadi cak salakina nyaritakeun naon? Kula mah teu pati ngadengekeun ka. Emang naon gitu? Ngan eta bae babaturan kula Siti Sopiah teh bau koroncong nu gede ka. Koroncong nu gede. Bu, bagus jasa bagus. Ku kula ditanya cenah meuli di Tangerang. Oh, bangun hayangan teh hayangan. Lamun ku urang teh ditembalan, manyun bae, Pak. Manyun bae tah haji bebe jajana ka balikeun bae atuh kadanan cara ditu mah tuh 55 koroncongna ka. Heueuh. Ieu tuh kakak ge lain teh hayang mangmeulikeun ngan kan ieu kan can boga duit sampai bae ceurik. Carindul matana. Kos kitu mah cindul mata tah. Leungit dunia ceurik teu kabeuli, emas ceurik teu kabeuli, selop ceurik, dicandung mah lain ceurik dia bunuh diri. Kos kadar itu mah careurik bae, tapi eta neraka dosa urang nu bakal ngasupkeun ka neraka teu pernah ceurik urang. Ya Allah ya Rabbi teu pernah ceurik, aneh. Teu mantak cak Kangjeng Nabi ceurik, coba maneh jeung ceurik ka dosa lamun teu bisa ceurik tabakau ceceurikan. Ceceurikan heula urang tengah peuting. Pamajikan ngadengekeun. Ka haji ceurik-ceurik naon ka ieu. Terus be dilekeun ku pamajikan. Cek haji mah kos lain ceurik tah mah cek teh. Ceurik, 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 ceurik. Sapeting, dua peting ceurik. Tilu peting ceurik kurang. Nah, ceceurikan. Ge pamajikan ge lain deui ka urang. Sopan. Kayak nanya nyana kak, eta si penting jam 3 sok ceurik cek nang ulah hayang nyaho lah. Lain hayang kalau mah hayang nyaho bae ceurik naon sih. Shh, setengah rahasia. Lain gitu kak, maksudnya besi ditolak cinta doang kak. Si masuk gitu bae, aing tobat ke pangeran geus kolot ieu. Emang emang tobat kudu ceurik? Ya, siapa dasar bodoh. Ceurik. Kakak geus bisa emang ceurik? Aing kakarek ceurik doang. Ceurik asli mah can bisa. Hese jasa. Penting mah aing teu daek ceurik geus tilu penting teu daek ceurik. Coba neangan bawang. Aing teh cerikan supaya ceurik beneran aing ieu. Cerikan ayo. Urang mah di nu loba jelema ceurik, ai di kamar tilok ceurik teh kiai tolol dan kos kitu teh. Lamun aya jelema keur ngariung bae ge pohara jasa beuh ngadoana ge datang ka ngurucut cai mata ai di kamar tilok. Tilok ceurik bala tilok ngadoa-doa aca. Eta ria tah kos kitu. Geus si mah sorangan mah di kamar urang ceurik yang cerikan dosa awak. Sia lamun ieu datang ka teu dihampura ku Gusti Allah, meureunanan sia dibeuleum, digujubarkeun ka neraka. Kuat moal sia, sok bayang-bayang ku urang. Lamun urang dikejar-kejar polisi bae ge urang hayang ceurik, lamun urang dikejar-kejar ku jelema nu rek nagih bae ge urang hayang ceurik, lamun urang ayeuna dihina ku jelema bae ge urang hayang ceurik, Lamun urang dicarekan ku jelema urang teh dek ceurik bae, lamun urang ditangkep polisi dek ceurik bae, kunaon dek digejeburkeun ka neraka urang teh dek ceurik. Usahakeun supaya ceurik, mulai tobat, belajar sok geura. Ieu mah keur carita di nagara ieu mah ja istitabah murtad mah ja henteu, urang bae kuari mah tobat sorangan. Mulai urang kadanan cara Siti Robatul Adawiyah. Siti Robatul Adawiyah mah asal isuk-isuk bae muka jandela aju cai dibalangkeun gubrak ka sisi. Engke isuk deui kitu diperhatikeun we ku tatanggana ieu eta si Rubaiah osok micenan cai ti peuting ti kamar cai naon kulantaran sering jasa eta teh diintip. Aju nanya ka Siti Rubaiah teu dek ngajawab, barang diintip horenganan nyana mah cai mata na teh ku sieun sieunna ka Allah urucud datang ka di kaemberkeun, kaemberkeun kerucut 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 tangke isuk-isuk dibalangkeun cai mata datang kokos kitu. Di urang ge aya isuk-isuk dibalangkeun cai kiih aki-aki. Siti Rubeah mah cai mata tobat sieun ka Allah. Ai urang mah di urang aki-aki, ai nini nini ini nini mah geus teu kaburu kawadahan ngompol. Tak eta kan teu bisa urang mah kos kitu. Masya Allah kan. Guys, tobat tobat urang hiji-hiji. Allah ya Rabbi, hampura Gusti mata abdi. Mata teh lain abdi nu Gusti dititip ka abdi. Abdi mah teu miboga kana mata teh, da mata Gusti kemudian ngabogaan watek ku Gusti dipasihan watek mata teh indah, neuleuh nu indah teh resepeun mata Gusti. Lamun abdi terus nutur-nutur kahayang mata neuleukeun nu indah bae atuh terus bae abdi doraka, neuleuh nu indah, neuleuh nu kasep, neuleuh nu geulis dan lain-lain sebagainya. Gusti, hampura mata abdi Gusti tina dula deuleu kaluar ti aturan Gusti. Mata ku urang ditobatan, sok datang ka ngurucut cai mata. Mun can ngurucut berarti can bisa urang tobat. Ya Allah ya Rabbi Gusti, ieu mata teh anu Gusti, ieu ceuli teh anu Gusti. Gusti dititip di abdi boga watek ceuli teh ngadenge kana anu merdu-merdu, suara-suara nu merdu. Gusti boga aturan Gusti teh tina ceuli teh tita ngadengekeun kalam-kalam Gusti, kalam-kalam Rasul Gusti, kalam-kalam uraian-uraian ulama Gusti. Ieu ceuli teh pake ngadedengekeun, ngadenge ngadenge ucapan-ucapan nu teu bagus, nyanyian-nyanyian nu diharamkeun ku Gusti, pake ngadengekeun gibah, omongan-omongan adu domba jeung sajabana. Eta teh kapan dilarang ku Gusti? Be lamun ieu anu ngomongkeun ditampung di ceuli abdi, anu adu domba ditampung di ceuli abdi, ieu teh meureunanan jadi dosa Gusti. Lamun engke Gusti di akhirat ieu ceuli teh dihampura ku Gusti, meureunanan cukup jang ngojay di neraka ieu dosa ceuli ceuli bae ge. Astagfirullahaladzim Gusti, hampura dosa ceuli abdi. Sok mulaian tobatan ceuli urang datang ka ceurik urang. Ya Allah ya Rabbi, sungut teh lisan teh sanes anu abdi, nu Gusti dititip di abdi. Kita lobakeun maca Quran, maca sholawat, zikir, jeung mapatahan mauizatul hasanah kat satungtung aya nu narimana jeung aya elmuna di abdi. Nah, ieu teh ku abdi lisan teh henteu digunakeun sakumaha mistina ku abdi teh, geuninganan pake ngeunahan ngomong sadaekna, kadang-kadang ngomongkeun gatur, kadang-kadang dan lain. Gusti, lamun ieu dosa, lamun ieu dosa ngomongkeun jeung ngomong-ngomong anu dilarang ku Gusti henteu dihampura, meureun di akhirat abdi teh bakal ka neraka ku sebab lisan. Hampura Gusti lisan abdi. Astagfirullahaladzim. Sok tobatan kan. Encan pernah kan urang nobatan khusus model kos kitu, can pernah. Komo datang ka ceurik. Ya Allah ya Rabbi, ieu leungeun teh anu Gusti, Gusti hampura, leungeun titipan ti Gusti. Ieu teh ngabogaan aturan secara syariat Gusti, teu meunang pake cukal cekel lain cekeleunana dan lain-lain sebagainya. Jadi titah teh ieu leungeun teh pake nyekel Al-Qur'anul Karim, pake nyekel kitab, pake nyekel nu dihalalkeun ku Gusti. Tapi karasa ku abdi ieu leungeun teh horenganan loba kaluar ti aturan Gusti. Gusti, Gusti, lamun ieu di akhirat abdi teh teu dihampura ku Gusti tina dosa leungeun, meureun abdi ngagejebur ka neraka. Ieu cukup di neraka ku leungeun bae oge. Masya Allah. Tuh. Nah, ieu beuteung tobatan Gusti, ieu beuteung teh pake eusi kadaharan Gusti, beuh satungtung ieu pake eusi kadaharan anu halal Gusti teh meureunnanan ridho ka abdi. Tapi lamun ieu beuteung pake eusi anu teu halal, kayaning hasil korupsi, hasil maling, atawa memang nyata-nyata eta dahareun teh haram tina zat dahareunana, dahareun anu dilarang ku Gusti, nu anu diharamkeun ku Gusti, misalna daging babi nu haram, daging anjing anu haram, daging kuya anu haram, daging orai dan lain sebagainya. Abdi pernah kos itu tobatan kurang atawa tina bebelianana teu make ijab kabul atawa duit pake meulina Gusti, ieu teh duit nu pake meulina teh horenganan duit teu bener, tobatan kurang. Beuteung datang kaduh asana meureun lamun henteu ditobatan, lamun henteu ditarima tobat abdi beuteung, meureun abdi di akhirat ka neraka. Sok geura tobatan. Dubul kubul suku kabeh tobat. Masya Allah, eta kakarak tobat fil Islam. Eta teh tobat Islam teh kos itu teh. Kuari mah urang naik ka jero keyakinan urang, tobatan tina penyakit-penyakit batin urang. Ieu teh lamun zahir bae mah Gusti loba nu bararagus, kadu ge zahir doang mah loba nu bagus, tapi barang dibelah ternyata kadu teh di jero nu ngora teh, nu buruk teh, nu teu amis teh, gara-gara aya panyakitan teh di jero na kitu keneh berbagai-bagai. Ieu awak abdi teh aya batinna di jero, batin teh di jero kolbu teh horenganan aya penyakit-penyakit, di antara penyakit teh ria, hayang kalem na lain ku Gusti tapi hayang kalem ku makhluk. Gusti, abdi ibadah anu nitah ibadah Gusti, tapi hayang kalem na ku makhluk. Gusti, hampura Gusti, urusan tak ku urang hayang kalem ku makhluk. Boga rasa abdi teh, boga rasa pinter abdi teh, boga rasa gagah abdi teh, boga rasa sagala-gala, jabatan aya di abdi, kapinteran aya di abdi, kakawasaan aya di abdi, batur terarasaan aya di handap, neuli jelema terarasaan teh asa kabeuli. Wah, ini beuli jeung hulu-hulu nasia. Ujub, takabur diomongkeun. Ujub mah boga rarasaan urang teh, ijabul mari binafsi, rarasaan urang asa punjul ti batur, asa leuwih ti balerea. Nah, ieu boga perasaan kos kitu teh kapan eta teh dosa ya, ujub ya, takabur ya, ria ya, hubul jah, hubul mal, hubul riasa, wabe eta teh penyakit batin. Koret penyakit batin. Gusti, kunaon atuh abdi teh ieu boga penyakit teh koret Gusti, padahal mah geus nyaho jasa unggal ngaji ge Gusti, dunia teh titipan ti Gusti, abdi teh meunang neangan dunia teh jang jembatan ka Gusti. Di luar eta mah meurananan ieu teh bakal nyiksa ka abdi. Gusti, ulah dibere penyakit koret abdi, tapi nu aya di diri abdi penyakit koret teh lain lalagaan, hook jasa kana dunia teh, boro-boro ka batur ka dulur ge hook jasa. Hampura Gusti, ieu penyakit koret, sedangkan penyakit koret mah ieu kabehan bararoga, mun teu ditobatan ka bawa paeh cilaka. Mulai sok kira cukup ku koret bae ge jang ngojay di neraka. Jia teh kumaha? Ai imah mah gedong dua tingkat, di sisi nana aya masjid keur dibangun, boro-boro nanaon nyana mah nempo ge henteu. Bener tuh, asana di lemburnya mah meureun tah. Teu kan. Nah, ya RT ge datang kadinya atawa anu ditugaskeun merenya nang kadinya mah kadinya bae. Hai, ayo bae heulana nu sejen ke aing mah sakaligus. Jelema sugih mah gara ditu. Tungtung aman nu susah deui, nu susah deui giliran nyana henteu mere koret. Rek bae di dunia mah eueuh masalah, tapi di akhirat emang bakal moal nyiksa. Ji, emang dunia nu saha? Dunia nu Allah, bisa dagang ku Allah, dibere untung ku Allah, titipan ti Allah, cak Allah dek dikamanakeun sia eta dunia, sia na ge nu aing, cabut sia roh sia paeh dunia na sia na wabeh ditinggalkeun kabeh, tinggal sia menghadap ka aing, ditanya sia ku aing. Koret penyakit koret teh kumaha? Urang lamun teu ngaji teu asa dosa eta koret. Henteu asa dosa eta koret. Masya Allah, tapi ku ngaji mah oh horenganan paegan cek Kangjeng Nabi dunya mah halaluha hisabun wa haramuha iqab. Salamet mata, salamet ceuli, salamet irung, salamet suku, salamet leungeun, salamet beuteung, salamet dubur kubul, salamet suku, salamet leungeun, horenganan orang teh penyakit koret can salamet. Bukhlu al-hasad, penyakit hasud. Penyakit penyakit batin tadi hayu kurang ditobatan, ditobatan, ditobatan. Kurang belajar tobat naik sepeda ke belajar heula mimiti ngolong tas ngolong ngabatang tas ngabatang kasadel. Baheula mah kitu kapan jauh sepeda gede leutik. Kuari budak kuari mah sepeda rodana tilu heula. Aduh geus tilu diangkat kuari bae bisa tere bisa. Urang mah teu baheula ngolong heula. Beuh, can pabeulit pak jeung urang suku urang. Ngaguling deui, ngaguling deui. Mantak jelema baheula mah sukuna eueuh nu mulus. Eueuh nu mulus cedaan kabeh. Sebab naon? Atuh kena jari-jari mah lulu. Tuh ngolong tas ngolong ngabatang di ngabatang bae geus sababaraha minggu kakarak naik ka sadel. Beuh, awewe mah mun belajar boro-boro datang ka sadel datang ka batang ge eta teh geus selesai. Naonna wallahu a'lam. Tah tobatan urang tobat ka Gusti. Masya Allah belajar. Belajar lamun naik sepeda belajar, lamun nulis belajar, maca Quran ge tina ngeja heula haju ngahijikeun kakarak maca belajar tobat ge sarua belajar ke lamun geus belajar urang bisa. Lamun geus bisa datang ke ahli, naik motor ge mimiti belajar bisa bisa boh ahli. Lamun geus ahli naik motor di jemping jempingkeun ge masalah. Boh naik motor geus kukumaha ge tewat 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 geus ge masalah. Belajar heula, naik mobil ge belajar heula, belajar ke bisa ge bisa lihei. Naik sepeda belajar geus belajar bisa geus bisa lihei. Urang tobat kunaon teu di belajaran heula, pelajaran geus belajar ke bisa, geus bisa ke lihei. Lamun geus lihei, urang salah saeutik tobat, salah saeutik tobat, salah saeutik tobat kabelah dituna, lain diuk di masjid, lain diuk di kamar, lain diuk di musola. Tapi keur lempang ge astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Astagfirullahalazim keur lempang keur naik mobil ge terus astagfirullahalazim. Masya Allah, Masya Allah, ya dosa. Gusti asal bentang gawe astagfirullahalazim. Masya Allah, Masya Allah. Siapa seserian heran ini mah. Tuh, istighfar tuh, eta ahli ngaranna. Geus ahli geus di jero hate, geus teu kudu make sungut. Ieu mah aya jelema astagfirullah, astagfirullah, astagfirullahalazim. Aya eueuh jelema bae cicing bae. Lain kitu jero hate astagfirullah. Ieu mah keur contoh doang jero hate astagfirullah. Astagfirullahaladzim, hampura mata abdi, hampura ceuli abdi, hampura irung abdi, hampura sungut, astagfirullahaladzim, ceuli abdi hampura, astagfirullahaladzim, terus hampura beuteung abdi, hampura, astagfirullahaladzim, suku abdi hampura, Gusti, terus terus lihei ngaran, lihei ngaranna. Urang geus belajar terus bisa kuari lihei, lihei selalu istighfar, keur lempang istighfar, keur diuk istighfar, di nu loba jelema urang geus lihei, di jero hate teh istighfar bae geus jago deui. Hanya Allah anu maha uninga. Ya'lamu sirra wa akhfa, Allah maha uninga, nyahoeun kana jero hate, nyahoeun kana samar-samar. Allah mah nyahoeun ka diri urang, urang keur istighfar ka Gusti Allah sanajan keur leumpang, keur diuk, keur di nu loba jelema, keur sorangan, keur ngedeng istighfar ka Allah. Allah anu maha uninga. Tidinya urang teh lihei ngaranna, lamun geus lihei disebut ge jagoan naik motor lihei jasa, jagoan nyupirna lihei jasa, jagoan naik sepedana lihei jasa, kamacul-macul jagoan maculna lihei jasa, tobat ge jagoan nyana tobatna lihei jasa. Dibere makom ku Gusti Allah, makom tobat. Geus aya di makom nikmat deui tobat teh. Tobat teh mah nikmat. Astagfirullahaladzim, Masya Allah, geus ngeunaheun, geus pindah, geus aya di makom tobat. Astagfirullahaladzim, nikmat istighfar teh geus nikmat kasih mas. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Je. Cek Gusti Allah, sia teh Zaid hamba aing, aing maha uninga. Ti mimiti sia belajar tobat, ti mimiti cecerikan datang ke cerik beneran. Tina belajar haju bisa nu ngabisa kena aing kulantaran ikhtiar sia nyaan. Kabelah dirina sia jadi ahli tobat teh lantaran setiap detik sia teh tobat, berarti sia teh anu loba babalikna ka aing. Ari nu loba babalikna ka aing nu kos kitu ngaranna tawab. Hartina tawab teh nu loba babalikna ka aing. Geus sia ku aing dibere makom, makom tobat, di ngaranan ku aing sia tah ngaranna tawab nu loba tobatna ka aing. Nah, lamun Allah geus mere ka urang bahwa urang teh tawab, kuari asma Allah teh kapan aya asma Allah teh tawab. Geus cek Allah, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sanyana Gusti Allah teh mikaresep ka hambana anu tawabin, loba pisan tawa tobatna, loba babalikna ka aing. Sedangkan Ki Zaid teh kapan cek tadi ge per detik per menit terus bae tobat ka aing. Geus ku aing dibere makomna makom tobat lantaran nyana na tawab. Sedangkan ai tawab asma Allah, berarti engke nyana bakal leleng tuh tobat teh kos kitu. Sebab naon? Sebab nyana geus dibere tawab, sedangkan tawab teh asma Allah. Engke bakalna manehanana ditajalikeun ku Gusti Allah, ku Gusti Allah. Lantaran manehanana mimitina belajar ngaleungit-leungitkeun dosa, kemudian manehanana teh ngasup-ngasupkeun sifat-sifat anu bagus, tidinya bakal ditajalikeun ku Gusti Allah lantaran asma Allah tawab, dirina geus dibere tawab. Atau berarti engke boga perasaan nu tobat teh lain aing, lantaran di aing teh aya asma Allah tawab, sedangkan aya tawab mah Allah, berarti nyana loba tawabna dibere ku Allah tawab, sedangkan tawab asma Allah, boga perasaan nu tobat lain aing, Allah. Bah, luhur jasa tah mah. Geus luhur jasa tah mah. Ta eta tah mun geus kos kitu ceurik, unggal peuting ceurik, unggal peuting ceurik, unggal peuting ceurik. Aya di lembur ge nu kieu bae ceurik, ditanya ku pamajikan, "Kak, kunaon ceurik bae?" "Hayang nyandung, Kakak." Gombal. Tah eta mah urang mah ceurik teh lain jeung cerikan dosa kan. Tuh. Kuari mah dibere ku Gusti Allah ditajalikeun nu tobat teh da lain aing, Gusti Allah, sebab asma Allah tawab aya di aing. Eta mah kos kitu mah lain ku omong, ku rasa. Engke setiap nyada tobat rarasaan teh Allah. Engke deui neuleuh jelema-jelema nu tobat, anu keur istighfar di masjid, nu keur istighfar di mushola, nu keur istighfar di mana bae, eta teh ditajalikeun ku Gusti Allah sebab dirina geus boga makom tobat. Eta teh nyana ditajalikeun tek lain nyana nu keur istighfar teh, asma Allah nu nyanding ka jelema eta. Ketika ya jelema astagfirullahalazim kadenge ku ceuli urang mah sungut nyana, suara nyana, tapi ku ahli wali Allah mah lain deui, ditajalikeun ho horenganan nu keur tobat teh aya asma Allah nyanding kada nyana, moal pati-pati nyana istighfar lamun teu digerakeun ku Gusti Allah. Ngan ku urang mah anu jauh keneh teu karasa, ku wali Allah mah kanyahoan. Nu mantak wali Allah mah asal jelema ngalirik, oh, ahli tobat kan nyawa. Sebab naon? Aya tanda nah, sebabnya na geus pengalaman dina tobat. Gitulah urang nyaritakeun tentang pertobatan murtad. Pertobatan murtadah ngaharepkeun di negara urang, wallahu alam datang ka iraha, harapan mah aya, cuman pelaksanaanana beu iraha ning iraha. Geus kajen teuing mah urusan negara, nu penting mah urang bae bisakeun tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa qila la yuqbalu, wallahu alam.